Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Wasani sareng ari warna anu kadua al-mu'talul ainu eta fi'il mu'tal ain. Wa yuqalu sareng dibasakeun lahu kana itu mu'tal ain naon al-ajwabu fi'il ajwab wadu salasati sareng fi'il du salasah likauni madihi karena bukti fi'il madina itu fi'il mu'tal ain teh ala salasati ahrufin eta netepan kana tilu pirang-pirang huruf. Ida akhbarta di mana-mana ngabejakeun anjeun an-nafsika tina diri anjeun. Pal mujarrodu mangka ari fi'il sulasi mujarrod tuklabu eta ditukeurkeun naon ainuhu ain fi'ilna itu mu'tal ain teh alifan kana alif fil madi dina madi sawaun eta sarua bae kana bukti itu ain fi'il teh wawan eta wau au yaan atawa iya lihtaharrukiha karena narima harokatna itu wau sareng iya teh wan pitahima sareng narima patahna huruf qoblaha anu samemeh nahu sona saperti lapad sona wa ba'a sareng lapad ba'a. Fa ini tasola mangka lamun narima antal bihi kana itu fi'il naon domirul mutakallimi domir mutakalim awil mukhatobi atawa domir mukhatab aw jam'il muannasi atawa jama muannas nukila mangka dipindahkeun itu fi'il minal wawi tina anu bangsa wau ila faula kana wazan faula wa minal ya'i sareng tina anu bangsa iya ila fa'ila kana wazan fa'ila dilalatan karena nuduhkeun alaihima kana wau sareng iya walam yugoyar sareng henteu dirobah naon faula wazan faula wala fa'ila sareng wazan fa'ila iza kana di mana-mana aya itu dua nana teh asliya ini eta anu asal dua nana wa nukilat sareng dipindahkeun naon adom matu domah wal kasratu sareng kasroh ilal fa'i kana fa fi'il wahudipat sareng dibuang naon al ainu ain fi'ilna lil tiqa usakina ini karena patepung sukun dua fatakulu mangka ngucapkeun anjeun sona sonu sonat sonata sunna sunta suntuma suntum sunti suntuma suntunna suntu sunna waba'a ba'a ba'u ba'at ba'ata bi'na bi'ta bi'atuma bi'atum bi'ati bi'atuma bi'tunna bi'tu bi'na wa ida abnaitahu sareng nalika ngamabnikeun anjeun kana itu mu'tal ain lil maf'uli kana mabni maf'ul kasarta mangka ngasrohkeun anjeun alfa kana fa fi'ilna minal jami'i tina sakabehna eta fi'il pakulta mangka ngucapkeun anjeun sina kana lapad sina wa ilaluhu sareng ari ilalana itu lapad sina binakli eta kalawan mindahkeun harokat wal qalbi sareng nukurkeun huruf wa bi'a sareng kana lapad bi'a wa ilaluhu sareng ari ilalana itu lapad bi'a binakli eta kumindahkeun harokat pangkot wungkul wa fil mudhari'i sareng dina fi'il mudhari yasunu lapad yasunu wa yabi'u sareng lapad yabi'u wa i'laluhuma sareng ari i'lalna itu lapad yasunu sareng yabi'u binakli eta kalawan mindahkeun harokat wungkul harokat pakot wungkul paya khopu wa yahabu sareng lapad yakhopu sareng yahabu wa i'laluhuma sareng ari i'lalna itu lapad yakhobu sareng yakhopu sareng yahabu binakli eta kalawan mindahkeun harokat wal qalbi sareng nukerkeun huruf wa yadkhulu sareng asub naon al jazimu amil jawazim alal mudhari'i kana fi'il mudhari patus kitu maka ngagugurkeun eta amil jawazim al aina kana ain fi'il
Idza sakana di mana-mana sukun naon ma huruf ba'dahu anu ba'da ain fiil. Watus bitu sarang netepkeun anjeun itu amil jawazim idza taharroka di mana-mana narima harokat naon ma huruf ba'dahu anu sabada ain fiil. Taqulu ngucapkeun anjeun lam yasun, lam yasuna, lam yasunu, lam tasun, lam tasuna, lam yasunna, lam tasun, lam tasuna, lam tasunu, lam tasuni, lam tasuna, lam tasunna, lam asun, lam nasun. Wahakaza sareng eta nya kitu deui saperti lapad lam yasun kiasu lam yabi ari kias lapad lam yabi. Lam yabi lam yakhob, lam yakhopa sareng lapad lam yakhob, lam yakhopa. Wakis sareng kudu ngiaskeun anjeun alaihi kana fiil mudhari anu dijazmkeun al amro kana fiil amar. Nahwu sun. Nahwu ari contona eta lapad sun. Sun, suna, sunu, suni, suna, sunna. Wabi ta'kidi sareng kalawan make nun taukid sakilah. Sunanna, sunanni, sununna, suninna, sunanni, sunanni, wasunan, wasunun, sunin. Wabi sarang lapad bi bi'a, bi'u, bi'i, bi'a, bi'na. Wa khob sarang lapad khob, khob, khofa, khofu, khofi, khofa, khobna. Wa bi'an, wa khofan. Wa mazidus sulasi sareng ari fiil anu nambahan bangsa hurufna la yu'tallu eta henteu diilalan min hutina itu mazid sulasi illa arba'atu abniyatin kecuali 4 pirang-pirang adegan fiil. Wahya sareng ari itu arba'ah nahwu ajaba yujibu. Nahwu ari contona ajaba yujibu eta lapad ajaba yujibu ijabatan. Wa nahwu istaqama sareng saumpama nalapad istaqama yastaqimu istiqamatan. Wa nahwu inqada yanqadu inqiyadan sareng lapad inqada yanqadu inqiyadan. Wa ikhtaro yakhtaru ikhtiyaron sareng lapad ikhtaro yakhtaru ikhtiyaron. Wa idza banaita sareng di mana-mana ngamabnikeun anjeun lil maf'uli kana mabni maf'ul kuota mangka ngucapkeun anjeun ujiba yujabu lapad ujiba yujabu. Wa ustuqima yustaqamu sareng lapad ustuqima yustaqamu. Wa ikhtiro yukhtaru sareng lapad ikhtiro yukhtaru. Wal amru sareng ari fiil amarna min hatina itu pirang-pirang anu 4 atawa tina arba'ah teh ajib eta lapad ajib, ajib, ajiba, wastaqim sareng lapad istaqim, istaqim, istaqima, wanqad sareng lapad inqad, inkid, inqada, wakhtar sareng lapad ikhtar, ikhtar, ikhtaro. Wa yasihu sareng sah. Naon nahwu qawwala wa qala. Wa yasihu sareng sah henteu diilalan naon nahwu qawwala saumpama nalapad qawwala wa qawwala sareng lapad qawwala wa taqawwala sareng lapad taqawwala wa taqawwala sareng lapad taqawwala wa zayyana sareng lapad zayyana wa tazayyana sareng lapad tazayyana wasayaro sareng lapad sayaro wa tasayaro sareng lapad tasayaro wa iswadda sareng lapad iswadda wa ibyadda sareng lapad ibyadda wasairun sareng wasairu tasorifiha sareng sakabehna atawa sasisana pirang-pirang tasrifan ieu lapad.
Wa ismul fa'ili sareng ari isim fa'il, wa ismul fa'ilil mujarradi sareng ari isim fa'il anu kosong tina panambah yu'talu eta dielalan ieu isim fa'il bil hamzati kalawan make hamzah kaso inin saperti lapad soinun wa ba'in sareng lapad ba'iun. Wa minal mazidi fi sareng tina fi'il sulasi majid fi yu'talu eta dielalan ieu isim fa'ilna bima kalawan perkara tulla anu dielalan bihi kalawan ieu ma naon al mudhari'u fi'il mudhari kamujibin saperti lapad mujibun wa mustaqimin sareng lapad mustaqimun wa munqadin sareng lapad munqadun wa mukhtarin sareng lapad mukhtarun. Wa ismul maf'ulu sareng ari isim maf'ulna minal mujarradi tina fi'il sulasi mujarrad yu'talu eta dielalan ieu isim maf'ul bil hadfi kalawan dibuang kamasunin saperti lapad masunun wa mabiin sareng lapad mabiun wa mahdupu sareng ari anu dibuang wawu maf'ulin eta wawuna lapad maf'ulun inda sibawaihin mungguh Imam Sibawih. Wa ainu fi'lin sareng ain fi'ilna inda Abi Hasan al-Ahpasi numutkeun Imam Abi Hasan al-Ahpasi. Wa banu sareng ari kaum wa banu tamimin sareng ari kaum banu tamim yusbituna eta netepkeun ieu banu tamim alia kana iya payaquluna mangka ngarucapkeun itu banu tamim mabyu'un kana lapad mabyu'un. Wa minal mazidi sareng ari isim maf'ul tina fi'il sulasi majid yu'talu eta dielalan ieu isim maf'ul bil qalbi kalawan ditukeurkeun ini tulla lamun dielalan naon fi'luhu fi'ilna eta mazid kamujabin saperti lapad mujabun wa mustaqim sareng lapad mustaqum wa mustaqamin sareng lapad mustaqamun wa munqadin sareng lapad munqadun wa mukhtarin sareng lapad mukhtarun wallahu a'lamu bissawab.